Wala. Ditimang ku aing wala mong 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 mong. Aduh, nuhun. Matak segala rupa oge. Kudu apa? Dan palai uninga saha nu apaleun. Yang sarua ditimbang. Eh? Palai uninga saha nu apaleun kana ieu perkara. Saha? Tah. Bejakeun. Tuh. Eh? Harita geuning bapa di saung. Abdi keur ngaramet. Bapak teh ngomong, yen eta teh cenah anu tadi disebutkeun juragan Bima teh aya. Tuh, eta. Sok nunungan ayeuna. Pasrahkeun. Gan, timang gan. Allah. Bari sia. Mong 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 mong. Suhunan tobros lejang. Tulung. Nyangsang di tengah alpukat. Aduh, Gusti bagus. Aduh. Gini kayak tamu. Aduh. Oke, geus eueuh bapak aing gua aing setengah. Bar, agan. Cik nyarita.